أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا، أستغفر الله رب البرايا، أستغفر الله من الخطايا. Aduh Gusti, abdi neda di hampura tina dosa-dosa. Abdi nuti heula sareng dosa-dosa, abdi nu rumasa mengukur ka Gusti. Sim abdi sumerah sareng mung ka Gusti, abdi seja pasrah, abdi sadayana makhluk teu berdaya tina sagala rupa macam gogoda mayunan cocoba henteu walaga tanpa pertolongan nu maha kawasa mengukur ka Gusti nyuhun kan diraksa. Abdi tos maca dina ayat suci sadayana makhluk eta bakal mati, nyawa bakal lepas tina diri, pisah raga badan sareng anak rabi, pisah raga badan sareng kulawargi. Dimana saatna abdi tosakarat, abdi sieun hese ngucapkeun syahadat, rumaosim abdi ka Allah tetoat, najan jejeritan hayang menang rahmat, sabab tos waktuna tutup lawang tobat. Dulur balarea ukur nyeng cerikan, sabab poe eta bakal perpisahan, anak istri salaki henteu bisa nahan, harta sareng benda oge kapangkatan, dulur jeung baraya teu bisa nulungan. Abdi ngajepat cicing teu anggepan, baju sareng perhiasan dibukaan, sabab raga abdi bade di mandian, tos dibersihan dibungkus ku kafan, sadayana ngadeg bade nyarolatan. Abdi dipindahkeun bade diasupkeun kana kurung batang, abdi dijepatkeun ruruk kurung batang, tuluy ditutupkeun pada ngagarotong, bade dianterkeun kagalian kubur nutos disiapkeun. Abdi diasupkeun kana kuburan, tuluy digolerkeun nasareun
sedong abdi jejeritan tayanu nembalan kalah di padungan tuluy diurugan bari ditinjakan tanah di padetan pala pasamboja teras ditancapkan di luhur kuburan abdi dipelakeun batu nisan lebasirah jeung tunjangan cai dikucurkeun kembang diawurkeun abdi nu dikubur ukur ningalikeun eungap sareng poek mimiti karasa hayang ningali curug oge henteu bisa kesang ucur panasna luar biasa hareudang bayang yang ku abdi karasa kaduhung hanjakal kakara rumasa di luhur ka kuping beres dunal kinan anu eusina ka mayit mapagahan di akhiran doa di aminan sadaya ninggalkeun abdi ngan sorangan dulur jeung baraya henteu ngarencangan keung sareng sieun mimiti karasa sabab waktu hirup loba nyieun dosa sombong jeung bedegong kepada manusia ngupat kaawonan dianggap biasa laku lampah salah asa henteu dosa rumasa ibadah mineng lalaura akhlak anu sae henteu dipiara taradaek nulungan jalma nu sangsara kanu sahandapeun sok nyieun pilara taradaek pisan menta dihampura indung sareng bapa loba disusahkeun urang tibu budak mindeung ngahesekeun malah osok wani nyieun ngahesekeun ngaraheutan hate lain ngabungahkeun tapi indung bapa ikhlas ngagedekeun ibadah nu capek henteu ditarima lamun migawena henteu jeung elmuna dabongan keur hirup jauh ti ulama taradaek datang ka majlis taklimna akhirna ibadah teu aya pahalana du Gusti nu agung abdi sejatobat mugi tebih tina dosa jeung maksiat hoyong dipasihan ilmu nu manfaat abdi ngaharepkeun hirup kenging rahmat salamet di dunia sareng di akhirat.